ari musibah satu acana makan ya bencana alam ya bencana alam gitu nya. Tapi bencana nu ayeuna mah kitu Pak, seolah-olah tatangkalan jeung cai teh kompak nembongkeun kejahatan nu selama ieu ditutupi. Gitu nya. Ya ku tadi teh ya banjir kayu gelondongan gua lalede bari jeung meunang gaji aya stempelan aya surat-suratna gitu segala rupa. Jadi seolah-olah tembongkeun tah kieu tah kalakuan para penjahat teh gitu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya Fattah ya Alim. Allahumma alhimna ma arsyada umurana wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Amma ba'du, para hadirin sadayana jamaah rahimakumullah. Wengi ayeuna urang ngabahas tema ya. Tema berkaitan sareng fenomena seueurna bencana nu kasaksian ku urang ya. Khususna nu terjadi di Aceh sareng di Sumatera. Dipayun orang doakeun para jamaah hiji ka sadaya anu terdampak jantan korban anu ngantunkeun wafat sing dijantankeun wafatna husnul khotimah, mautna sing kalebat maut syahid fisabilillah ya. Syahid akhirat. Atuh anu kana dampak tina musibah ieu nu kehilangan anggota keluargana can aya kejelasan, pamugi sing enggal dikempelkeun deui ngariung dina kaayaan sehat walafiat bari iman. Nu katilu sadaya korban terdampaknya anu pasti seueur kehilangan tempat tinggal, kehilangan kendaraan, kehilangan kebon, sawah, tempat usaha jeung sajabina. Pamugi dipasihan sabar sareng saenggalna ku Allah digentos nu langkung sae. Atuh berikutna oge ayana musibah ieu sing jadi pelajaran kangge sadaya pihak ya. Buah rakyat terutama para pejabat. Margi upami ditinggal musibah nu ayeuna terjadi di Aceh sareng di Sumatera, para hadirin, itu musibah banjir anu mungkin can pernah terjadi dimulai zaman Nabi Adam oge. Artinya banjir cai geus biasa, ieu mah banjir kayu bari meunang gaji menikuat karapih aya stempelan ya, aya merekna gitu. Nah maksudna sing jadi pembelajaran ke sadayana rakyat sing muhasabah ieu teh dosa naon ieu teh rakyat teh bet jadi kieu gitu nya. Atuh pejabat oge sing muhasabah geus can nyekel amanah jadi pejabat teh keur diperuntukkan sesuai
sareng amanah di Allah Ta'ala. Karena jabatan itu kan amanah. Jabatan itu adalah amanah. Para hadirin sadana jamaah rahimakumullah, ngiring doa bela sungkawa nya ka dulur-dulur urang nu aya di wilayah-wilayah bencana. Bahkan hadirin sadayana seueur rekan-rekan abdi oge ayeuna janten relawan nya di lokasi itu daroakeun sing sarehat sadayana. Nu kahiji ngadugikeun hadis Nabi heula nya bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam dina hadis riwayat Imam Muslim ngadawuh kieu para hadirin, innamal imamu junnatun, sanyana pamimpin tuh eta benteng saur Nabi, yuqatalu mi waraih, tempat nyalindungna rakyat tina serangan peperangan ditukangeun eta pemimpin. Jadi tempat berlindungnya gitu. Wa yuttaqa bihi, jeung tempat di mana rakyat dijagaan ku pemimpin eta tina sadaya bahaya. Itu dawuhan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dina kitab Mirqatul Mafatih aya kejelasan gitu Pak, bahwa kedudukan imam pemimpin ya sebagai presiden tidak terbatas pada peperangan semata, tetapi meliputi seluruh keadaan. Pemimpin itu kadahna jadi pelindung umat. Mun aya bahaya teh pemimpin heula nu kuduna jadi korban teh. Ngaranna ge benteng. Itu lain rakyat heula. Korban terus pejabatna huhahehe intinya bisnis melimpah jeung sajabana. Tapi saur dina eta kitab Mirqatul Mafatih disebutkeun benteng keur ngajagaan rakyat sangkan seluruh kebutuhan hirupna terpenuhi. Sandang, pangan, papan, tempat tinggal, jeung keadilan dihadirkeun ku eta pemimpin. Numawi abdi gaduh kitab para hadirin. Judul kitabna sering disebat ya, termasuk kitab favorit lah ya. Al-Imamatul Udma Ingda Ahli Sunnati wal Jamaah karangan Syekh Ad-Dumaiji. Jadi disebutkan maqasidul hukmi wal imamati isnani. Tujuan ayana pemimpin, tujuan ayana pemerintah teh kangge dua, Pak. Nu kahiji iqamatuddin, kangge nanjirkeun syariat agama Islam. Wa siyasatu dunya biddin, nu kadua kangge supaya ngurus urusan dunia ngangge agama. Termasuk kumaha carana rakyat itu aman terjaga tina mara bahaya. Konsep nu dianggona adalah konsep agama Islam. Nah, dina eta kitab dirinci para hadirin sadayana. Dina keterangan wasia satu dunya bihi, tujuan ayana pemerintahan jeung pemimpin kangge ngurus urusan dunia ngangge agama, termasuk dilebetna kumaha carana pemimpin itu bekerja keras mendatangkan jalbul masoleh, mendatangkan segala macam kemaslahatan untuk rakyat. Lalu yang kedua darul mafasid, bekerja keras dalam rangka menolak berbagai kerusakan supaya tidak menimpa rakyat. Eta dina kitab disebutkan gitu, Pak. Jadi lain tibalik, justru rakyat menderita karena ulah para pemimpin. Nah, itunya lain tibalik, justru para pejabat itu jadi sumber malapetaka nu menimpa ke rakyat.
Karena indikasinya kuat Pak, berbagai temuan itu ditemukan bahwa itu siapa yang memiliki lahan menggunduli hutan, ya, menggunduli gunung, pohon-pohon anu tadina galalede ditumbangkan terus dijadikan kebun sawit, ya, saha anu ugal-ugalan melakukan penambangan batu bara segala macam di tempat anu sebelumnya kokoh ku tatangkalan-tatangkalan gede. Ternyata itu gaduhna para pejabat. Nah itu jadi imam terus bertolak belakang. Kuduna imam teh jadi pelindung untuk keselamatan rakyat. Nu terjadi imam jadi sumber malapetaka nu kena ke rakyat. Jelas para hadirin? Nah gitu. Lah teu kudu ditunjuk irungna urang ge apal ya. Jadi para hadirin sadayana jamaah rahimakumullah. Nah terus kieu deui Pak, ari musibah satu acana makan ya bencana alam ya bencana alam gitu nya. Tapi bencana nu ayeuna mah kitu Pak. Seolah-olah tatangkalan jeung cai teh kompak nembongkeun kejahatan nu selama ieu ditutupi. Itu nya. Ya ku tadi teh ya banjir kayu gelondongan gua lalede bari jeung meunang gaji aya stempelan aya surat-suratna gitu segala rupa. Jadi seolah-olah tembongkeun tah kieu tah kelakuan para penjahat teh gitu. Nah jadi hadirin sadayana jamaah rahimakumullah ya hadis tadi nu kahiji ngemutkeun nya lajeng anu kadua hadis riwayat Imam Bukhari jeung Muslim ieu keur para pemimpin cek Nabi kullukum ra'in setiap anjeun tuh pamimpin wa kullukum setiap anjeun mas'ulun an ra'iyatihi bakal ditanya dimintaan tanggung jawab perihal nasib anu menimpah rakyatna. Seorang suami tanggung jawab rakyatnya adalah anak dan istrinya. Tapi presiden mah tanggung jawab untuk seluruh rakyat. Saurna 280 juta. Nah itu bertanggung jawab atas mereka semua. Masya Allah. Cacakan tanggung jawab karena amal sorangan oge urang teh cantang tu sanggup Pak. Maksudna kieu antara amal soleh jeung amal dosa awak urang we Pak ya. Urang teh cantang tu siap karena besar kemungkinan loba dosana daripada amal solehna. Nah kabayang presiden mah 280 juta ditamblegeun mah ka manehna. Ya lamun ingat maut mah Pak muringkak pejabat teh. Tapi lamun teu ingat kana maut, ingatna duitna unggulnya hayang nambahan deui masa jabatanana. Nah hadirin sadayana jamaah rahimakumullah cobi gambarkeunnya urang ningali dina berita ratusan bahkan mungkin ayeuna tos ribuan nyawa karena Gubernur Aceh sendiri mengatakan orang yang meninggal dunia saat terjadinya banjir itu ada sekian ratus. Tapi yang paling banyak adalah yang meninggal dunia di area yang terakses gitu. Ya, di tempat-tempat anu bisa diakses, sementara kemudian bantuannya lambat, orang mati karena kelaparan. Tak aya cai, tak aya makanan itu. Minta bantuan dari pusat tidak segera datang. Minta ditetapkan itu sebagai bencana nasional juga tidak. Lalu untuk minta bantuan ke luar negeri juga nggak boleh, gengsi. Jadi timbul tanda tanya untuk sebagian masyarakat di sana. Padahal nyawa sudah bergelimpangan di sini. Insyaallah. Nah, para hadirin sadayana, ya kita mengatakan ini terus terang sedih banget, berbela sungkawa ya.
Lalu para hadirin sadana jamaah rahimakumullah, ieu nandakeun seakan-akan persoalan nyawa itu lain masalah serius. Ya. Padahal Masya Allah nyawa, apalagi itu nyawa muslim ya, nyawa muslim yang tertumpah ya secara zalim, itu nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala lebih dahsyat daripada runtuhnya Ka'bah. Karena ini jumlahnya ratusan, bahkan mungkin hari ini sudah di angka ribuan. Itu hadirin sadayana. Nah, itulah karenanya maka dina Islam hadirin sadayana aya nu disebatkeun maqasidus syariah. Jadi ketika kita bicara tentang perjuangan menegakkan syariat Islam, menggantikan hukum jahiliyah anu selama ieu tos puluhan tahun dipake, diterapkan di Indonesia, nu tos nyata puguh geus teu mampu ngajaga nyawa, ngajaga akal, ngajaga harta. Kan orang minta ya dengan dakwah secara ilmiah, dengan dakwah berdasarkan dalil, dengan dakwah berdasarkan fakta, bahkan dengan dakwah berdasarkan kasih sayang dan tanggung jawab. Karena apa? Tadi Pak, hanya Islam yang betul-betul menghargai nyawa. Itu ya. Gitu jelas hadirin sadayana. Maka nyawa itu sangat berharga banget. Dina surat An-Nisa ayat 83 sampai Allah nyebatkeun hadirin sadayana. Ieu dina konteks pembunuhannya. Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan, saha jalma anu maehan seorang mukmin secara sengaja. Kata Allah nih, fajazaohu jahannam. Maka pembalasannya adalah jahannam. Khalidan fiha, dikekalkan di dalam jahannam. Wa ghadiballahu alaihi, Allah murka kepadanya. Wa la'anahu, dan Allah melaknatnya. Wa a'adda lahu 'adzaban 'azima, dan Allah menyiapkan baginya siksa yang sangat dahsyat. Itu Pak. Memang upami ditelaah para hadirinnya bencana anu terjadi di Aceh sareng di Sumatera itu secara kasat mata nu kahiji memang aya faktor memang turunnya hujan anu deras, anu ageng ya. Kitu para hadirin sadayana. Tapi sate acana teh BMKG kantos masihan terang eta teh 8 hari sate acana. Bakal aya hujan agung gitu. Nah, sayangnya itu numutkeun banyak informasi itu henteu direspon serius ku pemerintah untuk antisipasi gitu. Nah, iya, sehingga akhirnya benar terjadi dan terjadilah korban. Maka upami orang ngalenyepan kana bab qada qadar, itu bab qada qadar ngabahas hadirin sadayana. Naon anu tumiba ka urang ya, anu terjadi ka urang itu ranahna aya 2. Nu kahiji aya ranah anu memang murni kehendak Allah, kemauan Allah ya. Terlepas penilaian kita itu dinilai baik atau buruk, semuanya terjadi atas kemauan Allah, dan Allah yang punya maksud, Allah yang mengerti akan hikmahnya. Banjir itu murni dari Allah. Hujan itu murni dari Allah. Tetapi apakah otomatis hujan itu menimbulkan banjir? Nah, ini masalahnya. Ente kan Allah nyiptakan juga tumbuh-tumbuhan yang bisa menyerap itu pohon. Nah, nu kadua hadirin sadayana aya peristiwa nu tumiba ka urang itu betul karena diizinkan Allah terjadi, tapi di situ ada andil niat manusia, aya andil perbuatan manusia. Nah, banjir anu kejadian kamari Pak, itu nyata banget. Aya andil perbuatan manusia. Naon itu? Terjadinya
penambangan, ya, kemudian pembalakan hutan dan gunung dan lain-lain. Itu dilakukan. Siapa yang salah dalam hal ini? Semua pejabat terkait, khususnya yang memberikan perizinan. Itu. Jelas, Pak? Bisa jadi itu gubernur, bisa jadi itu wali kota, bisa jadi itu dinas kehutanan, segala macam. Mereka bersalah dalam hal ini. Tapi apakah kesalahan ini berdiri sendiri? Ya tentu. Rakyat ge salah. Saha? Rakyat anu milih manehna. Itu makanya cek Rocky Gerung kan, naon teh cek Rocky Gerung tuh bukan hanya pembalakan hutan yang menyebabkan banjir itu, tapi juga salah milih pemimpin bisa menyebabkan banjir. Emang Rocky Gerung itu dalam banyak hal sering tepat, sering cocok jeung kawani namahi ya. Kawani namahi ngelehkeun para kiai kadang-kadang. Padahal ahli ilmu mah luhung para kiai begitu. Tapi seueur kiai anu memilih diam cenah eta mah lain urusan urang. Punten Pak, masalah sakieu gedena dianggap lain urusan urang. Kamana atuh letak posisi urang berhadapan dengan hadis Nabi. Nu Nabi nyebatkeun la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Anjeun teh teu iman cek Nabi. Sancan anjeun peduli mika cinta ka batur seperti anjeun peduli cinta ka awak sorangan. Gitu. Makanya disebutkan lagi kal jasadil wahid urang teh gitu para hadirin. Jelas sampainya. Nah, jadi betul para pejabat itu salah ya anu terkait dengan itu. Tapi ingat, apakah orang tiba-tiba jadi pejabat apa karena dipilih? Karena dipilih. Jadi nu milih dina halia andil. Itu nu disebutkan peristiwa ini terjadi itu bukan murni semata-mata musibah dalam pengertian murni gitunya dipaksa oleh Allah, tidak. Aya andil di antara musibah itu. Aya andil perbuatan manusia. Makanya saur Allah ngadawuh doharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Jadi kerusakan terjadi di darat dan di lautan bima kasabat aydin nas. Itu sapalih tafsir anu ku abdi di aos Pak. Di antawisna jabatkan aibil ma'asi, akibat maksiat allati yartakibuha annas, yang dilakukan oleh manusia. Jadi pokoknya maksiat itu pasti fasad. Nah, taat itu membuahkan as-solah wal falah, kebaikan dan keselamatan. Maksiat itu membuahkan apa? Al-fasad, kerusakan, wal azab, dan siksa. Nah, bicara tentang maksiat hadirin sadayana, maksiat itu aya dua. Aya maksiat kultur, aya maksiat sistem. Maksiat kultur ya orang jinah, orang mabok ya. Terus selot. Itu maksiat kultur tuh, ya. Dan hampir semua orang tahu itu perbuatan maksiat. Tapi tidak semua orang jeli, tidak semua orang peduli dengan maksiat yang satunya. Apa? Maksiat sistem. Maksiat sistem. Kieu hadirin sadayana. Dina Islam nu ngaranna leuweung, Pak, hutan itu disebutkeun milkiyah ammah, kepemilikan umum. Kepemilikan umum itu naon maksudna kieu, Pak? Jadi tanah anu mengandung kekayaan melimpah, entah itu kekayaan di darat berupa tanam-tanaman ataupun kekayaan yang terkandung di bumi berupa batu bara, emas, segala macam, itu kepemilikan umum semua rakyat.
anu kudu dijaga ku negara, dikelola ku negara, hasilnya diberikan ke rakyat. Hukum Islamna gitu, terus dirubah Pak. Make undang-undang, make sistem. Ayeuna privatisasi. Akhirnya naon Pak? Ya hutan diserahkan ke swasta, ke perorangan, ke perusahaan, bahkan ke asing. Padahal itu kuduna tetap dijaga ku negara, dikelola ku negara, pakai cara nu teu ngarusak alam, hasilnya diberikan kepada di Islam tuh gitu hadirin sadayana carana itu. Nah, jadi maksiat sistem maksiat undang-undang itu jarang disentuh ku para dai, ku para alim, ku para kiai itu. Namanya kembali di hadirin sadayana, bima kasabat aidinas. Kerusakan itu terjadi karena maksiat nu dipilampah ku manusia. Ingat maksiat ayat 2 apa? Ayat maksiat kultur berupa kelakuan-kelakuan masyarakat anu nyimpang tina agama. Nu kadua ayat maksiat sistem hukum jeung aturan. Naon teh sistem hukum jeung aturan anu diproduk ku akal manusia nu sengaja menolak untuk menggantikan hukum Allah. Tak iya jarang disebut sebagai maksiat. Persis seperti kia hadirin sadayana, upami amar ma'ruf nahi mungkar tanapi dakwah itu nyaris dipahami ari dakwah mah kudu ngelingan masyarakat nya teh Pak. Maka rame-rame ngelingkeun masyarakat. Sedikit orang dalam dakwah mengingatkan para pejabat. Itu. Padahal masyarakat anu menyimpang wae ngalakukan kemungkaran wajib diingatkan, wajib diluruskan. Padahal separah-parahna masyarakat berbuat maksiat itu dampak kerusakanna moal seberapa dahsyat dibandingkan sareng aparat anu maksiat. Gitu. Ya makanya di pengajian dina judul dakwah amar ma'ruf nahi mungkar sing adil. Mengingatkan kemungkaran, kultur dan sistem. Mengingatkan para pelaku kemungkaran, rakyat dan pejabat. Tong ngengeyek wae rakyat, hari pejabat diantepkeun gitu. Gitu. Enggak boleh, itu enggak adil. Nah, para hadirin sadayana jamaah nu sami dipihormat, sami dimuliakeun ku Allah taala. Ya, abdi ningal-ningal data banyak. Tahun 2016 sampai 2002 sampai 2023. Oh, ini GFW, ini Badan Peneliti Internasional ini mah Pak. Itu nyimpulkan bahwa Indonesia kehilangan hutan seluas 10,5 juta hektar dalam kurun waktu 2002-2003. Nah gitu hadirin sadayana. Kira-kira iya Pak, anu ngajarah hutan, maling hutan. Kira-kira pejuang syariah khilafah atau mereka yang sering memusuhi syariah khilafah? Itu banyak. Masya Allah. Jadi pejuang syariah khilafah ini adalah orang yang sedang berjuang menjaga kedaulatan ini negara. Tapi oleh mereka seringkali dianggap sebagai ancaman. Padahal nu ngarusak teh maranehna, Pak. Maranehna gitu. Tadi abdi di jalan nyetel video itu yang bicaranya Cak Nun, Ainun Najib. Beliau mengatakan itu berdasarkan data. Kamu kira kejamahnya tuh, kamu kira reklamasi itu cuma terjadi di Jakarta? Salah. Reklamasi pengarugan laut itu dilakukan oleh para konglomerat, ya. Terutama 9 naga itu terjadi di mana-mana. Di Makassar, di Surabaya, ya, di Bali itu terjadi gitu.
Dan apakah bisa mereka itu leluasa ngaruh laut seperti itu tanpa ada restu, tanpa ada izin dari para penguasa? Gak mungkin, hadirin sekalian. Jelas Pak? Jadi Masya Allah ya, saling terkait sistemnya. Makanya kita selalu mengatakan bahwa kita ini sayang dengan Indonesia ini. Nah bukti sayangnya adalah kita berdakwah. Dakwah yang menyentuh dengan akar masalah. Jadi hari dakwahnya Pak ibarat dokter nya nonte mengobati pasien. Kudu sesuai sareng kabutuhna, kudu sesuai sareng keluhanana. Ulah kieu nyeri sirah nu digarap suku. Makanya iya faktana bangsa ieu keur gering Pak. Gering tentang apa? Penyakit penyakit iman, penyakit mental, penyakit akhlak nu terjadi bukan hanya di masyarakat awam tapi di kalangan orang-orang elit. Penyakitnya kan eta Pak. Maka dakwahnya harus menyentuh ke situ, memberikan obatnya. Lain Indonesia kerina kayaan kieu nu dibahas ketemahan sedekah. Adanya penting bab eta oge, tapi teu nyambung jeung kabutuh pasien hadirin sadayana. Jelas hadirin sadayana? Nah, para jamaah nu sami dihormat sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, tingali gerapanya. Oh. Terus dina Islam hadirin sadayana itu kan bahaya tos nampak pisannya banyak. Ieu bahaya tos nyata banget. Dina Islam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisna riwayat Imam Ahmad, riwayat Ibnu Majah. Saur Kanjeng Nabi la darar wala dirar. Ya. Prinsip Pak, jangan membahayakan diri sendiri dan jangan membahayakan orang lain. Ya, dina Islam itu. Ya ayeuna bahaya bukan lagi ancaman, tos tumiba Pak. Bahkan tadi abdi nampi informasi ya di antara sarekan abdi ge insyaallah aya Senin aya nu bade angkat tuh ka Aceh. Itu ngemut pun Pak. Jadi di saat masih ratusan orang belum ditemukan, di berita tos mulai berkurang tentang mencekamnya suasana di sana. Jadi seakan-akan persoalan di sana tuh tos beres. Nyatana teh saurna justru ayeuna teh nuju parah-parahna Pak. Kenapa? Rata-rata tanah anu sandak longsor itu justru ayeuna tuh mengeras gitu. Ya aya nu sampai menutupi rumah, ada yang setengah rumah, kebon-kebon terus bisa digarap, kendaraan oge kakubur ku tanah. Kumaha masyarakat rek bangkit ya. Nah hadirin sadayana jamaah sami dipihormat masyaallah ya. Jadi nah mungkin orang tinggalin ya. Nu menarik dina ayat tadi para hadirin sadayana di surat Ar-Rum, Luharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, cek Allah nya liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu. Terjadi kerusakan di daratan dan di lautan karena dosa, karena ulah daripada manusia, cek Allah liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu, supaya aku mencicipkan kepada mereka akibat dari sebagian dosa mereka. Jadi itu Pak ba'dal ladzi amilu, untuk sadaya perbuatan dosa lalu kemudian ke Allah didatangkan bencana, itu mah sebagian kecil. Lamun sadaya perbuatan dosa langsung ke Allah dihukum Pak, malah kehidupan ini. Itu moal. Sekedikit entah tina dosa naon ya teh. Gitu banyak. Nah cuma seringkali ada orang bertanya kieu, nya Pak Ustaz cenah. Anu dosa kan batur, nu maksiat batur, kan urang mah henteu. Tapi kunaon orang kena gitu. Nah hadirin sadayana, eta aya ayat aya hadis anu nyebatkeun kieu. Ayat pertama, wattaqu fitnatal
la tusibanna alladziina dzalamu minkum khassah. Cek Allah. Takutlah kalian wahai umat Islam akan satu fitnah, akan satu bencana yang ketika kena itu tidak hanya menimpa pelaku dosa, pelaku maksiat, yang tidak berdosa, yang tidak bermaksiat pun kena gitu. Kok bisa gitu? Aya Pak, karena nu ieu berbuat dosa, yang ini tidak berbuat dosa tapi membiarkan orang berbuat dosa. Jadi berdiam diri atas terjadinya banyak dosa itu juga sebagai hal yang oleh Allah Ta'ala digariskan penyebab akan datangnya bencana kena kepada semuanya. Itu hadirin. Makanya cek Allah la'allahum yarji'un. Itu semua ditimpakan kepada mereka agar mereka kembali kepada aku. Kenaon kembali kepada aku? Taubat. Taubatan nasuha. Taubatan nasuha. Dari setiap individu, dari setiap keluarga, dan tobat nasuha lah. Naon tobat teh hadirin sadayana? Hiji anadam, menyesal, mengakui abdi teh lepat, gitu ya. Nu kadua, tobat itu naon Pak? Al-iqla. Seketika itu menyesal, seketika itu mengakui salah, seketika itu pula meninggalkan perbuatan dosa tadi. Nu katilu ngaranna tobat Pak, al-azmu ala alla yauda ilaihi abadan. Bertekad untuk tidak akan mengulangi lagi kesalahan itu. Eta namina naon? Tobat. Syaratna tobat teh hiji hanjakal, sedih, rumasa. Nu kadua lepaskeun saharita keneh. Terus nu katilu janji moal rek ngulang-ulang deui. Eta ngaranna tobat. Ya kudu tobat nasional ya. Pertama, akui ada kesalahan yang selama ini dilaksanakan. Memang yang melaksanakan para pejabat, tapi rakyatnya diam, para ulamanya diam. Berarti salah semua dalam hal ini. Kecuali yang terus ingkar, yang terus berdakwah, dia tidak bersalah. Dia yang terus amar ma'ruf nahi mungkar. Moal kasakompet daun kena tambah hadin sedih. Ya. Terus akui salah ya teh. Lawan coba dosa nasional orang. Tenerapkan syariat Allah ngatur Indonesia eta. Malah jol ngatur Indonesia teh make hukum Belanda itu. Tengah gunakan aturan Allah. Aturan Allah teh eleh ku aturan anggota dewan gitu nya. Lamun Allah hayang nyariatkeun hukum jeung undang-undang teh kudu menang restu heula ti anggota dewan. Sehingga nepikeun ka ayeuna, nepikeun ka kiamat kurang 3 poe cek Abi Ahmad mah. Eta nya Allah rek ngaharamkeun riba di Indonesia Pak, da teu direstuan atuh kudu di luhur. Ingat Pak, dosa di Indonesia upami dirinci seueur. Mungkin moal kahitung ya banyak. Tapi abdi rek ngabejaan, bibitna hiji. Bibit tina sakabeh dosa anu aya di negara urang itu hiji bibitna teh. Naon? Sekuler. Naon sekuler teh? Fasluddin anil hayat. Misahkeun agama tina urusan kahirupan. Otomatis fasluddin anid daulah. Misahkeun agama tina urusan negara. Gitu. Ari urusan sholat, puasa, zakat, jeung haji make Islam, tapi negara maulah memakai Islam kan kacau. Ari jelema dipiwarang takwa, tapi negara teu diajak takwa. Masyarakat diajak soleh, tapi negara henteu diajak supaya soleh. Itu kesalahan fatal. Namina naon? Sekuler. Ngaku boga agama tapi embung nerapkeun aturan agama. Ngaku boga sangu tapi teu didahar eta sangu. Ngaku boga senter pas lampu pareum papoekeun tapi embung ngahurungkeun lampu. Ngakuna boga payung
Tapi kerder hujan, embung eta payung dipake. Terus pertanyaannya, kernaon boga payung? Ari kabasihan kahujan kapanasan keneh mah. Kernaon atuh eta nyenyekel center, ari poek embung dihurungkeun mah. Kernaon atuh maneh teh ngaku boga Islam, tapi Islam bung dipraktekkeun dina kahirupan. Gitu Pak. Jadi berislamna orang Indonesia teh nya ari ngakuna mah ngaku muslim gitu mah ya, tapi nerapkeun Islam teh beda ti Kanjeng Nabi. Ari Kanjeng Nabi mah Islam teh Pak dipelajari, dipahami, diyakini, diamalkeun, diterapkeun, didakwahkeun secara total. Ari urang mah ayeuna Pak nya ngaji Islamna mah dipahami ngan palebah diamalkeunna ke kudu make standar Amerika. Belah mana ya? Oh, bab ibadah mahdoh kopta para ke Islam. Tapi larasan ekonomi, sosial, politik, pendidikan, budaya, negara ulaheun ku Amerika, ulah make Islam. Akhirnya umat Islam lain nurut ka Kanjeng Nabi berislamna teh. Naudzubillah min dari jelas hadirin sadayana. Jadi la'allahum yarji'un. Tobat gitu. Tinggalkeun terus janji moal ngulang-ngulang deui. Istighfar mah nya apa medok kuat ka ceurik tapi embung ditinggalkeun teh dosa. Apa ditinggalkeun ayeuna poe ieu moal diisukan deui dilakonan. Cek orang Subang tobat naon cenah? Tobat sambal teh ongkoh lada huhahihu tapi cocol deui. Makanya hadirin sadayana abdi bertanggung jawab ya aya kecap ulama dina kitab Kifayatul Ahyar dina bab istisqa. Istisqa teh kan gara-gara lami teu hujan itu pemerintah disunahkeun Pak ngagerakkeun masyarakatna seureun istighfar, seureun puasa, bahkan salat istisqa. Salat istisqa sebelumnya puasa dulu. Nanti pada hari telah ditentukan oleh pemerintah, rakyat kumpul di satu tempat terbuka, lapangan lah gitunya. Lalu salat istisqa dan diperbanyak istighfar. Tapi di kitab Kifayatul Ahyar disebutkan kieu Pak. Istighfar dina lisan, kalimatnya falyahdar kullal hadar. Takutlah setakut-takutnya. Ayyastaghfirul insanu bilisanihi. Seseorang yang hanya istighfar di lisannya hungkul. Bahkan gagaukan nangis istighfar. Tapi wa qalbuhu musirrun 'ala dzulmi. Tapi hatena tetap dibiarkan dolim. Wal ghasyi 'ala ra'iyah, menipu rakyat. Terus waridho bi adami iqamati hududillah, hatena ridho diterapkan aturan selain aturan Allah. Cek eta kitab sing sieun sesieun. Hendaknya takut setakut-takutnya dari gaya istighfar seperti itu. Ongkoh istighfar dina lisanna, ya Allah ampuni kami, ya Allah ampuni kami. Tapi hatena ridho ku hukum syariat undang-undang lain, hukum Allah lain, syariat Allah lain, undang-undang Allah. Apa kata kitab itu? Fastighfaruhu dzanbun. Jadi istighfarna jelema nu kieu teh Pak, makin dia beristighfar makin berdosa. Padahal tujuan istighfar ingin diampuni dosa. Ia mah tiap kali istighfar dosanya bertambah. Kenapa? Li'annahu mustahji'un billah. Karena dianggap seperti ngalelewe Gusti Allah. Gitu. Siga jalmi kieu Pak ningali awewe geulis kitunya terus manehna kieu astagfirullahaladzim tah. Banyak bari kieu teh astagfirullahaladzim. Nah itu makin beristighfar berdosa itu. Kenapa? Ngahina Allah. Ngahina Allah. Gitunya. Nah ternyata orang yang menghina Allah, yang mencemooh Allah, seperti halnya nu istighfar bari ningali perempuan tadi, ini nu jarang disampaikan ya. Ongkoh istighfar, ongkoh tobat nasional gitunya, tapi hukum jahiliyah dikekeuweuk.
tidak kunjung dibuang, dicampakkan lalu diganti dengan hukum Allah. Ini orang makin beristighfar, makin berdosa dia. Makanya pantas Pak, istighosah di mana-mana, bencana di mana-mana. Gitu ya. Istighosah di mana-mana, tapi bencana turun bertubi-tubi di mana-mana dengan ragam kedahsyatannya. Nah, iya mungkin banyak dari pengajian ini kita mengingatkan bahwa ada keterangan di kitab Kifayatul Ahyar, tercukup istighfar kulisan. Bahkan istighfar kulisan bisa berakibat tambahnya berdosa ketika hati terus-menerus ridho dengan aturan di luar aturan Allah. Ayat kitabnya, kitab Kifayatul Ahyar, sarah kitab Takrib Fathul Qorib. Baik, para hadirin sadana jamaah nusami dipihormat sami dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna kieu Pak. Tadi itu fakta anu nampak akibat negara tengangge syariat Allah ya. Ngurus rakyat, ngurus negarana teu make syariat Allah, akhirnya bencana. Ya gitu. Nah, cobi hadirin sadayana orang tingali Pak. Kumaha tuh dina syariat Islam Pak? Nah, dina syariat Islam hadis Kanjeng Nabi nyebatkeun kieu Pak. An-nasu syuraka'u fi salasin. Aya redaksi nu nyebatkeun an-nasu ya seluruh manusia. Aya oge riwayat nyebatkeun al-muslimuna, kaum muslimin semuanya. Itu berserikat, artinya bersama-sama memiliki hak memanfaatkan sumber daya alam sekurang-kurangnya 3. Nuka hiji alma cai, nuka 2 alkala padang rumput, saur ulama termasuk hutan. Wanar nuka 3 adalah api. Nu dimaksud api itu adalah gas masuk ya, BBM semuanya tuh. Terus karena ini adalah syuraka ya, hak bersama, maka istilahnya dina kitab Al-Amwal fi Daulatil Khilafah ya, jadi status harta dalam sistem pemerintahan khilafah ini 3 sumber daya alam ini itu dikategorikan sebagai kepemilikan umum, milik rakyat Pak. Kudu nama anu menikmati emas di Freeport ya, terus di mana-mana itu lain Amerika, tapi seluruh rakyat Indonesia hak memanfaatkannya, hak kekayaannya itu dinikmati oleh semua rakyat Indonesia. Saha nu ngaturna nu ngelolana? Negara. Jelas para hadirin? Nah, itu. Makanya dina Islamnya Pak ya. Dina Islam, aturan syariah Islam dina mengelola sumber daya alam ya. Hiji, mencegah bahaya. Namina darul mafasid. Segala macam hal anu bisa menjadi potensi bahaya itu ku negara dicegah. Sekali di negara mah bisa Pak, beda jeung ustad mah teori doang dah, duit teu boga, infrastruktur teu boga, duit teu boga. Ari negarana presiden mah Pak, dia punya. Enggak ada istilah tidak bisa. Nah, kalau enggak bisa di dalam Islam mundur dia. Enggak boleh jadi pemimpin. Pemimpin kok ngomong teu mampu. Di dalam Islam itu syarat jadi pemimpin harus apa? Mampu. Gitu. Dia semuanya ada gitu, kepala negara Bapak. Nu kadua hadirin sadayana dina syariat Islam itu diharamkan ayana naon kepemilikan umum diserahkan kepada
perorangan, swasta. Nah, termasuk ke ormas, Pak. Termasuk ke ormas. Nggak boleh kepemilikan umum diserahkan kepada ormas. Ormas tuh haram menerimanya. Karena itu kepemilikan umum. Ormas Islam mestinya menolak itu lalu mengingatkan kepada pemerintah, ini tanggung jawab kamu untuk menjaganya. Kepada kami saja ormas Islam nggak boleh, apalagi kamu berikan kepada asing. Tugasmu mengelola ini dengan cara yang tidak merusak, lalu hasilnya serahkan kepada rakyat. Ormas Islam teh kuduna kitu. Makanya terus terang Pak, ya Allah hirup jadi teu barokah, boro-boro rakyat awam jelema bodoh apa para kiyaina geus hejo ningali duit mah. Geus teu paduli di halal jeung haram ieu milik saha. Diberek langsung gerowak bae Pak. Masya Allah. Nah teras Pak, teras tadi abdi ngawas di Cianjur tadi tuh. Ngawas di Cianjur ngabahas tentang al-asya wal af'al. Lamun al-asya al-aslu fi hukmihi itu adalah al-ibahah. Jadi nunamina benda-benda itu hukum asalnya adalah boleh kecuali ayat dalil anu menyebutkan bahwa itu haram. Tapi al-aslu fil af'al itu adalah at-taqayyud bis syariah. Hukum asal perbuatan manusia itu lain ibahah, lain menang, lain Pak. Hukum asalnya adalah terikat ku hukum syara. Hukum syara ya 5. Wajib, haram, sunnah, makruh, mubah. Nah, narima tambang itu Pak haram. Karena haram tinggalkan gitu. Karena di Islam ideologinya bukan asas manfaat. Ideologi Islam tuh ngajarkan asasnya adalah halal dan haram. Halal pigawe, haram tinggalkan. Karena goyah tujuan akhir dari seluruh aktivitas umat Islam itu adalah ridhonya Allah. Itu ridhonya Allah ada di balik ketaatan kepada Allah. Gitu. Jelas hadirin-hadirin. Gitu Pak. Jeung dulu sumbang kan geus ngadalil Pak. Ngaranna hakaneun haram nya naon nu haram moal jadi bekok acan Pak. Moal jeneng itu. Nabi tos ngemutkeun kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh tina sumber nu haram eta jatah nabi neraka. Eta mun nisbatna individu. Ya. Lamun kelompok golongan geus ngeneuri duit nu haram ya sebenarnya keur ngahakan neraka eta makana panas bae. Jelas tadi sebenarnya. Masya Allah. Terakhir para hadirin sadayana, Masya Allah. Sahabat Umar Pak. Sahabat Umar itu kantos nyarios kieu. Nalika beliau jantan khalifah. Ibu kota negaranya masih di Madinah. Beliau mengatakan gini, Lau asarat ba'irun fil Iraqi. Seandainya aya onta terpleset di Irak. Kan ibu kota negara khilafahnya ada di Madinah. Irak tuh bagian dari khilafah. Provinsinya lah. Apabila ada seekor unta tergelincir kakinya di Irak, la sa'alaniyallahu anha. Pakai lam taukid. Pasti Allah akan minta tanggung jawab kepada aku atas kejadian itu. Lima lam tumahhid laha at-tariqa ya Umar, kata dia. Pasti aku akan ditanya oleh Allah. Umar, kamu sebagai kepala negara, kenapa kamu tidak buat jalan itu rata?
Ini kamu biarkan berlubang dan licin sampai ada unta tergelincir. Cek sahabat Umar, onta Pak. Allahu Akbar. Hadirin sadayana, anu kejadian di Aceh Pak, lain onta tergelincir, ribuan jelema maut. Demi Allah, Prabowo bakal dipentah tanggung jawabna. Gubernur bakal dipentah tanggung jawabna. Anggota DPR itu hampir semua hukum kan terbitna tidinya Pak. Bakal dipentah tanggung jawabna. Rakyat nu milih pasti bakal ditanya. Karena ini kemaksiatan yang tidak berdiri sendiri. Lain onta anu tergelincir, ribuan nyawa maut, ribuan tempat tinggal hilang, ratusan nyawa belum ketemu kejelasannya, hilang. Masya Allah. Sobat Umar mengatakan begitu. Lasa'ani Allahu anha. Pasti Allah akan nanya kepada aku. Satrasna Pak. Satrasna Pak ya. Ini indikasi Pak bahwa Indonesia sedang kehilangan kedaulatannya. Indonesia sebagai negara yang mandiri, yang kuat, yang utuh itu hanya ada di dalam bibir para pejabat. Faktanya tidak. Namun indikasinya hutan dikontrol oleh para investor. Kebijakan tunduk pada investor. Tambang dibarter dengan janji investasi. Keuntungan mengalir ke asing dan ke beberapa gelintir kepala pejabat. Rakyat menjadi korban. Laut lepas, pulau lepas. Naon deui Pak? Pertambangan lepas. Abdi kantos Pak. Di waktu sabdi aya jadwal ngaos di Palembang. Palembang itu jembatan apa namanya teh? Ampera. Itu sungainya Sungai Musi. Belah sini jembatan Ampera, terus di handap itu aya warung apung. Abdi di salah-salah waktu jeda teu aya jadwal, abdi sabaraha hari di ditu teh. Abdi ngopi tah Pak di warung apung. Posisinya menghadap ke laut itu. Hadapan jembatan Ampera. Kirang langkung sajam abdi didinya Pak. Itu Masya Allah ningali batu bara Pak. Diangkut make tongkang geuning. Tongkangna teh kieu Pak. Jadi tongkang saking ku gedena itu ditarik jeung didorong. Ieu kapal nu narik dipengkor kapal nu ngadorong gitu. Tuh. Eta Pak, kan sate acan abdi nongkrong di dinya, ningali liwat sabaraha kali tongkang eta dalam hitungan 1 jam. Abdi ningali heula di jembatan Ampera na kahandap, pas nuju liwat tuh Pak. Dibayangkeun ku abdi siga lapang bola ieu. Ku gede-gedena. Abdi calik sekitar 1 jam sabaraha tongkang nu lewat. Dan itu sudah bertahun-tahun. Itu bara. Masya Allah tadi ya yang menikmatin bukan rakyat, karena saya melihat kondisi rakyatnya susah. Kita bisa lihat dari bagaimana rumah mereka segala macam. Nah hadirin sadayana, ieu mah teh aya deui nu bisa nyalametkeun apa? 2, ganti rejim, ganti sistem. Mas aya deui Pak.
Tong berharap deh yang kayak sugan geus pemilu macam aya halusna moal ba. Ya, geus kabuktian, geus kabuktian. Maka Masya Allah kudu ganti hukum jahiliyah diganti ke hukum Allah, ke hukum Islam. Apanya? Selain eta mangrupakeun tuntutan tina dua kalimat syahadat nu ku urang diucapkeun, oge hadirin sadayana hukum nerapkeun hukum Islam itu statusnya adalah wajib tuntutan syahadat. Sareng hadirin sadayana moal aya nu bisa ngatur ieu alam dunia masyarakat jeung saeusina kecuali nu nyiptakeun ieu alam dunia, nu nyiptakeun manusia jeung alam dunia saeusina nyata Allah Subhanahu wa taala. Karena ieu damelan Allah jadi anu ngarti cara ngurusna ieu damelan Allah ya Allah nu ngadamelna Pak. Bapak Utup motorna motor naon? Beat Honda kan? Mungkin teh Pak Kang Usup lebih pintar daripada Jepang nunyeun Honda. Pasti Jepang lebih pintar. Kenapa? Karena Jepang nu nyiptakeunana. Ya. Kang Usup mah timbang make kan? Jadi panduanana kudu dipakai di Jepang. Gitu. Katalog, buku perawatan. Nah Allah nyiptakeun dunia jeung saeusina ya manusia jeung makhluk, aya binatang, aya tumbuh-tumbuhan, aya kekayaan alam segala macam. Allah nu ngadamelna, Allah nu ngarti cara ngaoperasionalkeunana sangkan ngalahirkeun kesejahteraan, keamanan, ya, terus keadilan, kebahagiaan. Bahkan urusan kebahagiaan kok Allah diberikan termasuk ke non muslim, engkau sing bahagia. Nikmatin tuh airku, nikmatin rezeki dari aku. Mudah-mudahan dengan itu kamu bisa mengenal Allah sebagai yang memberikan rezeki. Kalau kamu masuk Islam, maka bahagiamu bukan cuma di dunia, tapi sampai di surga. Tapi andai kata orang kafir gak mau masuk Islam, karena hukum Islam yang diterapkan, minimal jelma kafir yang ngerasakan adilna di dunia, aman di dunia, sejahtera di dunia, bahagia di dunia. Minimal. Kalau orang Islam otomatis Pak, itu semua didapatkan di dunia plus di surga. Itu hadirin. Coba ketika henteu make hukum Islam model lainna. Naon dan dirasakan ke orang Islam jeung ku non muslim. Sama-sama satu kesulitan ekonomi. Sama-sama merasakan sulitnya mendapatkan keadilan. Sulitnya mencari lapangan kerja. Bapak-bapak pemeningali, maaf ya saya sebut etnis, Cina-Cina di Subang, di Karawang, yang ningalina nu baleunghar. Coba kata ngerang Pak. Terjauh di kantor wali kota Pak, itu nu ngamen-ngamen tuh sarua Pak, non muslim. Jelas hadirin sadayana. Upami di Jawa Barat upami di Jawa Barat ningali nu balalanghar adalah orang-orang non muslim. Kebetulan kan? Nu ngenceleng-ngenceleng rata-rata orang Islam. Coba ke Manado Pak. Non muslim ngangon embe, ngarit, rumahnya gubuk, reot. Terus mereka juga ngenceleng di jalan. Artinya apa? Bicara tentang distribusi kekayaan alam ini ketika tidak pakai hukum Islam, itu dampak deritanya bukan hanya dirasakan oleh orang Islam, tapi juga non muslim. Abdi kaget Pak, ngenceleng di jalan aya drum segala gitunya. Sebeli teh, Ustad, ini apaan ini? Kan biasanya Agustusan sok ngenceleng di jalan selain umat Islam nuker ngenceleng di masjid banyak. Tapi kok salib gitu. Itu Ustaz mau bangun gereja katanya gitu. Oh, sama kayak di Jawa Barat ya gitu Pak. Gitu ya.
Artinya apa Pak? Sami merasakan. Kalau pakai hukum Islam, kesejahteraan merata karena distribusi merata. Keadilan merata. Keamanan merata. Gitu hadirin sadayana. Hanya dengan Islam. Jelas? Itu para hadirin, Masya Allah. Coba di Manado ke Gorontalo, abdi kan jalan darat tuh Pak tuh, 13 jam. Lewat Kaminahasa kadinya. Jadi sepanjang jalan abdi nyaksian, Masya Allah. Kasihan ya, non Muslim tuh di sini pada susah. Ternyata di daerah-daerah tuh di pelosok-pelosok nggak sejahtera. Rumahnya tuh pada gubuk-gubuk tina kayu gitu. Saya lagi bicara tentang konteks betapa keadilan ini tidak merata. Jelas tidak Pak? Kalau dengan hukum Islam, di dalam Islam ketika diberlakukan, apakah tidak ada orang miskin? Ada miskin kaya apa Pak? Tapi moal aya istilah jelma miskin teu boga imah, teu boga tanah. Terus nanti semiskin-miskinnya orang warga negara ketika diterapkan hukum Islam Pak, orang miskin hanya berpikir beli beras, beli baju, mal mikiran pajak, mal mikiran biaya sekolah, mal mikiran biaya listrik, mal mikiran biaya BBM, mal mikiran biaya cai, jalan tol, mal mikiran biaya pamajikan rek ngajuru, moal. Semua dihandle ke negara. Itu udah disebutkan Islam ini kalau diterapkan menjadi rahmat bagi sekalian alam, bagi muslim dan non muslim karasa Islam. Gitu hadirin sekalian. Maka sekali deui para hadirin sekalian jamaah rahimakumullah, ya, Indonesia hari ini tidak dalam keadaan aman, kedaulatannya tercabik-cabik, ya, seakan-akan negara tunduk di bawah kakinya dan telunjuknya oligarki. Mudah-mudahan situasi ini makin menyadarkan sadar nasional bahwa akar masalah ini adalah bersumber dari tidak diterapkannya aturan Allah, bersumber dari hukum produk akal manusia, ya, di DPR daerah dan di pusat. Dan DPR itu isinya adalah orang-orang partai kan. Nah, partai itu butuh duit, butuh dana. Dan dari mana dananya? Dari anggota, sangat kecil dan terbatas. Maka datanglah asing. Ya, itu disebutkan neo-imperialism gitu Pak. Jadi baheula mah asing ngajajah Indonesia teh Pak, kudu bikin pemerintahan kolonial gitu di dia, kudu ngirimkeun tentara segala macam. Ayeuna mah henteu Pak. Cukup asing ngajedog di negarana, ya terus kirim delegasi, tawarkeun duit ke orang, ke ketua umum partai-partai itu butuh apa? Mari kita bernegosiasi. Kami butuh ini, tolong buatkan undang-undangnya. Nanti harganya kita atur lah, nggak ada makan gratis, itu diatur. Ya akhirnya benar Pak, ya, Dewan Perwakilan Rakyat benar mewakili rakyat. Rakyat hayang dahar ulah dahar geus diwakilan. Rakyat hayang ngeunah geus ulah ngayal geus ngeunah ku anggota DPR geus ngeunah ya. Hayang mobil ulah geus diwakilan. Yang boga yembang geus diwakilan geus gitu. Ya Allah ya Rabb. Itu yang terjadi Pak. Jadi akhirnya teh Pak penjajah teh mah teu ripuh. Baheula mah mamawa alat perang ka dieu teh. Kamari abdi di Ternate Pak nya, di Ternate tuh saminggu. Tapi di Ternate 2 wengi, di Ambon 2 wengi, di Tual 2 wengi. Abdi di Ternate itu seueur tempat-tempat ieu benteng-benteng Belanda tuh. Aya oge Kesultanan Islam Ternate aya. Terus benteng-benteng. Kenapa? Ternyata Belanda itu Pak
sangat konsen untuk mendaratkan pasukannya di Ternate sebagai daerah penghasil rempah-rempah itu. Wih, ripuh bahwa Belanda teh ngajajah ada kudu nyun benteng segala macam di Ternate adanya di Lembur Batur. Di Ambon aya deui Pak eta mah taman disebut nanti Taman Australia. Kenapa Taman Australia Ustaz? Di sini nih pada mati nih tentara Australia. Dalam rangka apa mereka ikut mendompleng penjajahan di zaman siapa gitu. Akhirnya jadi taman. Jadi baheula mah Pak asing hayang ngajajah Indonesia teh kudu korban nyawa. Karena perang jeung bangsa urang. Ayeuna mah henteu Pak. Di karpetan ayeuna mah kadarieu sehingga tahu bulat geuning ya. Kadarieu insyaallah sok diobral. Nah gitu, da undang-undangna geus dijieun. Lamun orang nolak, orang dianggap naon? Makar. Teu taat ka pemerintahan bahasana kitu. Mun urang teu nurut teh dipaksa nurut. Makanya aya hiji hadis ngingatkeun Pak, saur Kanjeng Nabi kieu. Ala innal kitaba was sultan sayaftarikoni. Cek Kanjeng Nabi. Ingatlah ada saatnya nanti antara Al-Quran dan pemerintahan akan berpisah. Gitu. Terus bahasanya ketika kamu ikut Al-Quran, kamu akan dibunuh oleh pemerintah. Tapi kalau kamu ikut pemerintah meninggalkan Quran, kamu pasti akan disesatkan oleh pemerintah. Lalu sahabat bertanya, apa yang mesti kami lakukan pada saat menghadapi kondisi itu ya Rasulullah? Cek Nabi, berpegang teguhlah dengan keimananmu yang kuat sebagaimana para sahabat Nabi Isa berpegang teguh dengan keimanannya walau mati digergaji. Jadi lamun ngilu Quran dipaehan ku pemerintah, dikriminalisasi lah minimal, disebut jahat gitu ya. Sieun dipaehan ya, sieun dipaehan ku pemerintah, sieun dikriminalisasi, akhirnya ngilu ka pemerintah ninggalkeun Quran, maka maraneh kami bakal disesatkeun ku pemerintah. Cek Kanjeng Nabi, sayaf tarikoni, maka sin tanfis, bakal kejadian. Nalika Kanjeng Nabi ngadugikeun ieu hadis, Al-Quran jeung kekuasaan ngahiji. Makanya Kanjeng Nabi nyebutkan akan berpisah. Orang malah nyebut akan. Orang keur ngalaman ayeuna teh. Quran belah kulan, pemerintah belah wetan. Quran ngaharamkeun kedaulatan ieu negara, kekayaan alam dibagi-bagi ke penjajah. Pemerintah melakukan itu, obral pulau, jual laut, jual gunung. Kan beda tuh. Lalu kita katakan berpihak ke Quran, kan kita katakan jangan kamu lakukan itu. Karena itu adalah kepemilikan umum. Kamu pemerintah, kalian nih sebagai aparat negara, jaga ini keutuhan kekayaan alam ini. Kelola oleh kamu. Serahkan kekayaan itu hasilnya kepada rakyat. Kalau kamu tidak mampu, mundur kamu. Kenapa? Karena banyak orang Indonesia yang pintar dan soleh. Dan tentunya tidak akan menggunakan hukum jahiliyah sebagaimana kamu gunakan. Akan dengan syariat Islam. Mundur kamu, gitu. Nah, lamun ngomong gitu teh naon, dicap naon? Adika. Kan ya ulah khutbah dia jelema cenah gitu. Ulah diberi panggung pengajian ya. Akhirnya naon Pak? Lunak ngelehan. Da bisi ngeueuh nu manggil deui. Akhirnya nurut ke pemerintah. Ninggalkeun Quran, sesat. Bagi orang yang pragmatis berpikir sesaat, kajian aing mah sesat, nu penting seubeuh.
Mangke akhirat mah kitu Pak. Usi beteng wae cek imam gua. kan kan cek Imam Ghazali ge kieu Pak, lamun aya jelema Pak. Cek Imam Ghazali ya, bahasa Arab Nabi hilap. Cek Imam Ghazali. Lamun aya jelema nu dina otakna teh mikiran we si beteng. Kanyahokeun ku anjeun. Eta nilai eta jelema sarua persis jeung nu kaluar tina beteungna. Burang peuting mikirkeun si beteung wae. Cek Imam Ghazali. Teu leuwih hargana eta jelema teh sarua jeung si beteung disukan kaluar. Naudzubillah min dzalik. Ya Allah ya Rabb ya Karim, para hadirin sadayana, makana orang mah ngaji sangka nu dipikiran ke orang itu adalah iman, amal soleh, perjuangan, iman, amal soleh, pengorbanan, iman, amal soleh, dakwah, amar ma'ruf, nahi mungkar, iman, amal soleh, keur bakal mati. Gitu orang begitu pengaji. Siap? Siapna panduri. Gitu hadirin sadayana ya. Tah hadirin sadayana rupina sakitu heula nu kapihatur materi pertama insyaallah hakin orang biasa istirahat heula saterasna bab fikih. Ya, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.